surga gitu. Aina kisah diberi nikmat sebenarnya. Jelas. Tak kudu mungkin gitu. Apa gitu maksudnya? Aina mah geus diberi nikmat. Tah, paling meureun pertanyaanna apakah akhirat itu hanya setelah kita mati atau jangan-jangan sekarang pun ada akhirat. Meureun pertanyaanna kadenya. Contoh tadi ketika orang berbohong di dia aya anu Ganjel. nah itu kan aya anu ngomong dunia itu gambaran akhirat. Apa yang kita lakukan akan berdampak tidak hanya di akhirat, bahkan di sini pun kejadian gitu, efek teh. Berarti akhiratnya itu mah keun lah teu kapikiran ku urang. Nu karasa we ku urang ayeuna. Minimal ketika beberapa detik yang lalu urang ngalakukeun naon berefek ka ayeuna. Gitu meureun. Bener. Jadi dibayar kontan lah Kontan. cara ieu. Ya, ini kan surga mah kan jelema teh kabeh kaya mau surga. Ya. Terus jeung bidadari mah gitu ya. Itu ganti nu pikiran ya. Bahkan orang pernah tarung jeung Pak Dede jeung Pak Asep ya. Gitu. Lamun jeung Pak Dede kan gitu. Da keur Pak Dede nu harita lain ayeuna nya. Keur kenceng-kencengna tinu hati kita. Ayeuna mah mending semakin deket jeung urang semakin mendo. Dan semakin pinter. Jadi kadang Pak Dede orang ngomong namun deket jeung urang kena bodoh. Maksudnya semakin bodoh gitu. Karena semakin bodoh tuh semakin teu nyaho gitu paling jawabanna gitu. Nah lamun si Abah teh da surga neraka teh eta mah da janji Allah kan gitu. Memang lamun di ayat gitu. Ya bahkan encan engke ayeuna geus dibere surga geus nikmat Allah gitu. Terus lamun disimpulkeun ke aya bidadari kieu. Misalkan kieu Pak. Pak Dede Pak Oki geus berteman baik dengan saya ya. Pak Oki teh janji ke urang. Da ngirakeun darak nagih teh. Lamun urang teh gitu. Oke, cina ngajak urang jalan-jalan mana? Henteu, paling urang mikirna ai sadar we. Maklumi. Kayak maklumi we gitu. Tah gitu. Bahkan orang sempat nembak ya. Wani nagih janji ke Allah. Jadi orang rek nuntut. Tadi dinya entah ngomong ibu janji Allah hidi sisa goblok na teh gitu. Kan salah satu ayat anu aya di surat Ar-Rahman dibolak-balik sampai 30 kurang lebih 33 kali balikan mendesak satu ayat itu merupakan doktrin Allah ka jelema cek urang jeung jin. Hai jin dan manusia kan gitu, nikmat mana yang kamu dustakan? Pabi ai ala kan gitu kan. Kumatukan tiba Kan jelas doktrinana jelas keur di dunia oke eta. Nikmat apa yang kamu dustakan? Kan eta jelas. Ketika nikmat orang diberi penglihatan, diberi pendengaran. Kan hese malikeun Mas. kelak. Makanya orang rek nagih janji. Tah, Adinya meureun. hitung-hitungan tuh. Gitu. Cuman pada prinsipna urang mah sesuai aturan we. Nu benerna mana nu benerna dijalankeun we teh ki. Nu salahna tong dipake lamun bisa Kemampuan. Bahkan adikna Haji Asep teh si Dede ya, pernah ngupas mudah-mudahan gitu disalahkan. Itu mudah-mudahan Berarti Allah yakin. mengijabahi, berarti kurang yakin benernya. Soalnya kan kieu cek Siti Fatimah anakna Kanjeng Nabi nanya ke Kanjeng Nabi kerarek meninggal
cenah cek kiai ya urang oge lamun engke di akhir jaga saya nyari bapak ada di mana kan gitu bahasa saya akan ada di gerbang pintu neraka cek Kanjeng Nabi sampai 3 kali kata-kata pertanyaan itu diungkapkan fungsina yang geus jelas seleksi antara umatna jeung lain kan gitu masih penasaran anak ketika nggak ada saya temuin di gerbang di mana di bawah jembatan Siratal Mustaqim Kanjeng Nabi berarti kan orang teh geus digaransi mas digaransi ya ke Kanjeng Nabi akhirnya lamun orang masih mempertanyakan maksudnya nagih janji apa teu ngerakeun kan gitu ngerakeun atuh udah pada prinsipnya mah tinggal balik deui ka urang ya ka pribadi masing-masing arek mawa benernya heugna arek mawa salah heugna kan gitu Tah, pembahasan ieu teh ketika orang obrolkeun aya deui nu ngobrolkeun aya nu ngadengekeun ya betul misalkan aya 2 orang ya ngadengekeun obrolan orang teh ieu duaan itu boga 2 pandangan Asumsi, ya. 2 asumsi nu kahiji ngerasa pede pedena naik wah berarti kitu mah orang bisa dijamin ya. Tah nu hiji deuna justru dia berendah hati gitu anu hiji mah naik percaya diri nu kahiji mah rendah hati oh ternyata walaupun orang dosana kieu oh masih aya kasempetan nah itu anu berendah hati tapi anu ngerasa boga istilahna tadi teh percaya diri ningkat tinggi hati lah ya tinggi hati mungkin naik naik jangan ngerasa geus dijamin teh ya itu contoh dua encan mun nambahan deui saurang deui can mun lobaan pastilah lamun misalkan orang ngagugu emosi gitu pasti lolobana kanu tinggi hati da aing geus dijamin kan gitu tapi kan teu semudah eta mas karena nu jelas di hikayat oge masalah dosa atau masalah amal baik kan saha nu bisa nentukeun kecuali pangeran siapa tahu kebaikan sebutir biji oge kan bisa ngehapus segala-galana kan gitu paribasan cuman ya lamun misalkan tadina orang lamun tinggi hatinya akibatnya bedegong teh nu bahayana eta nanti keur kamari keur ngabahas mudah-mudahan disalahkeun teh orang aya terlintas gitu oh buah-buah nya bukan berarti manehna ragu gitu bukan berarti meragukan justru karena dia itu tawadu gitu sehingga dia berharap kepada Rob berharap kepada Kanjeng Nabi akan syafaat dia tawadu gitu karena nya prinsip doa teh nu teu ngadoanya bedegong gitu anu ngadoa aku tuh yakin gitu jadi orang antara titik nol keseimbangan antara keyakinan jeung tawadu tadi yang disebut diri kita ada diri kita yang lain teh apa yang sok ngobrol jeung kita apa lah kalau jawabannya heeh tong ngumpet keluar atuh gitu. pugu aing kita lagi ngobrol da aing emang bentuk nawas kieu rek aing rek keluar siapa baik ya ketika tadi orang memposisikannya di mana misalkan fokusnya maksudnya teh orang memfokuskannya di mana apakah di pikiran apakah di hati jangan kan nggak bahasa kena aya kolbu aya naon teh pikiran teh mana aya tilu lah pikiran rasa nafsu anu adalah terkesan negatif teh mau disimbolkan ku perut dada
jeung sirah. Tah, orang lebih fokus ke mana? Dibalikin karena keseimbangan tadi, berarti orang lebih ke taruhlah lamun tinggi hati tapi nu negatif meren, namun anu kerendahan hati tadi nya positif meren. Orang memposisikannya di mana? Ke kanan, ke kiri, apa keseimbangan gitu. Jadi pada prinsipnya orang mah berpikirnya gitu, pribadi orang membangun harapan segede-gede karena naon sesuatu hal anu baik buruknya nu bisa nilai itu mas. Ketika orang baik cek orang belum tentu cek batur kan gitu, karena orang mau membangun harapan minimal orang berbuat baik lah eta mah rek diterimakeun rek henteu cek orang mah baik kan Sekemampuan orang. Yang doa perlu dan geus istilahnya eta mah rentetana kan itu. Nah, ya. Mau ngupas tentang babagan sholatnya, tentang takbiratul ihram nya, Allahu Akbar. Tepas. Bilang deh Allahu Akbar. Tah yang ngepas. Eta parameternya kumaha gitu. Tak coba tolong dikoreksi gitu. Anu nu mana heula rek nu was-was heula ditinjau dari Orang sempat mempertanyakan kanu bahasana kieu. Seorang lamun geus pas gitu. Itu ukuran nu ngomong pasnya saha, orang pernah nanyakan gitu. Kemana teh? Apa aya takarana gitu kan. Heeh. Ukuran pasti sekian ya. Pas teh ieu mah geus mantep. Ieu mah geus bener gitu. Nah, tapi tentang obrolan eta teh orang tergoyahkan gitu. Orang lamun salat mah nya biasa we da. ya orang mah kan biasa-biasa wae. Kuduna mun mempertanyakan kitu nya tanyakeun anu Tah. Eta teh pembahasan si Abah kuadrat itu. Tah kadinya gitu. Tapi kemarin geus ngejelaskeun. Soalnya kan pasti eta model Abah pernah ngalaman. Makanya keur penting sampai isuk sampai deng teh Kangnya. Kieu. Aya obrolan duana teh saayana saung sholawat si Abah teh kan jadi sepi gitu. Bahkan mengharap teh aya tamu, semakin sering aya tamu kan imah teh memancar di langit teh gitu ketinggalina. Bahasana. Ya lanjutkan. Soalnya mainnya mengutip dari salah satu sahabat itu. Bahkan lamun tamu sepoe teh sok neangan diajak ke imah. Diaya-ayakeun gitu. Karena adanya saung makanya jadi sepi imah teh gitu. Anu hijina embung silaturahmi. Ayo ke saung gitu. Karena lamun papa-papa teh didoke di imah masing-masingnya. Gitu. Dan alus mah urang mah silaturahmi kemana wae masuk gitu ke si Abah mas tuh di situ ka dieu kopi geus bilang bancan sari ka dieu ngopi deui gitu. Tapi kan cek Syekh Abdul Qadir Jailani mah gitu. Kalau bertamu ke rumah, suguhana surga. Anu memancar teh sebetulnya di bahasa memancarnya dia teh Syekh Abdul Qadir Jailani lamun orang kutipan ngobrol jeung itu iya. Karena Abdul Qadir Jailani kan gitu. Kalau bertamu ke rumahku suguhana surga. Ngarek ke surga kumaha ada wejanganna Quran. Kan gitu, Mas. Jadi memancar teh geus jelas, frekuensinya jelas ya, sinyal teh manteng kan gitu. Dan jadi pertanyaan kan, jadi pertanyaan orang mah, orang bangsa orang, ayeuna Bangsa jin ya teh. bangsa iblis, jelas. Untuk mencapai kadinya teh kan beberapa dekade teh jauh. Buat sakecelakna ge henteu bener teh ki. Terus kieu. Mun ngomongna Syekh Abdul Qadir Jailani modena berarti orang kudu pindah heula ka mode sebagai Syekh Abdul Qadir Jailani. Orang nyaho meureun Syekh Abdul Qadir Jailani itu waliullah. Jadi orang memaknai bahwa bertamu ke rumahku berarti bertamu ke rumah Allah. Tah lamun eta jelas hidanganna
surga. Nya lah orang bertamu ke rumah Allah kok. Sesungguhnya ke Quran wajangan teh ya. Cuman lamun kurang dipake nyamun lamun orang istilahnya dalam rangka ketawaduan boleh lah, tapi temen tadi teh ketika orang ada orang mah yakin gitu, yakin kadang orang mencurigai ke diri orang seorang jadi teh Kesebut gambar gitu mah dukun ge mensorot mensorot bilang. Ya bahkan Kan tamu, Bang. tamu. Tanda kutipnya tamu. Heeh. Ketika dukun aya tamu. Ya, tamu Dokter rea. aya tamu. Tamu berarti mensorot kalau menurut saya. Orang kemarin teh teu ngarah kadinya. Gitu. Can manggih teh ya gitu. di kapanggih ayeuna. Heeh. Iya, orang boga cara pemaknaan 11 sih. Bahkan bener-bener santri diberi mustajab ke jadi dukun ya. Gitu. Jadi tempat bertanya gitu. Sebelum bertanya ke orang lain, tanya pada diri sendiri. Tergantung orientasi nah. Jangan menjustifikasi. Meureun eta mah loba anu kajadian was kitu meureun. Loba contoh meureun. Terus kieu kadang sih Mas, kunaon urang ngawiridkeun ku Allahu Ahad cenah anu datangna geuning awewe cenah gulis. Buah itu bidadari meureun nya cenah. Pernah gitu. Heeh. Sebenarnya orang boga jawaban sih versi orang. Heeh. Kumaha? Pengen tahu. Heeh. Itu naon? Itu naon? Kumaha aing sok nya ngecapru. Mun eta emang bidadari. Bidadari itu kan simbol keanggunan. Heeh. Pasti keanggunanna keindahan. Namun Pak Oki merasakan orang lewat pandangan mata batin saya gitu. Mual kuat Pak Oki teh. Nempuk gelis gitu. Pakai tiung, baju biru. Bersinar teh gitu. Subang larang. Aing langsung eureun saking sieuna. Kalah lamun cek si Abah mah geus labaskeun wae teh mah kudaan gitu. Pukul tepi ditu kayak gesieun gitu. Tapi catatannya lamun misalkan cenah ya cek nu ngalaman. Nah, Catatan lamun ketika di tembungan sieun tinggalkeun sare. orang geus eureun langsung sare urang Kang. Sare. Lamun kawenehan we lanjut dina ngimpi, Heeh. lamun teu wae ge nyangis tuntas berarti nepi dinya. Geus tuntas eta mah teu ngimpi-ngimpi acan gitu. Cuman kurang saking teu terimana diulang sampai 3 kali kitu deui nya geus. Ya, eta berarti amprokna jeung keindahan-keindahan. Dan memang orang teh indah Pak Oki. Orang lamun masih membawa Andri Purnomo nya, orang tidak bisa seluas iya. Orang teh pendatang, anak yang baru lahir owek-owek. Buktina ya. Buktina ketika Mas jeung amprok jeung beliau, Mas merasakan nyaman. Nya eta Jangan kepikiran kadinya. Pokoknya orang nyaman gitu. Nyaman teh teu nyaho gitu. Orang bisa salut. Dan sebenarnya teu konsep teu cek urang. Jadi anu teh jejeg lah itu. Di 5 unsur eta sir kolbu nu kuros kituna teh hiji kaganjel. Tah, si kolbu ketua liat. Kieu Kang. Nabi Khidir cek cerita samusa gue lah melo aku tapi juga kan takok si cerita perahu di Bulungan udah kutik di Perengges teh berarti Nabi Khidir teh geus nyaho bahana kieu gitu berarti geus istilahnya geus naon alam malakut naon oke alam malakut geus bisa nempuk naon nempok Ke depan. oh ke depan teh naon arana bahasa teh terawangan, lain terawangan alam naon sih alam masa depan lah. wis pokona eta lah wis pikir masing-masing we Soalnya karena beda persepsi beda ngobrolkeun
lamun ngobrolkeun Jabarut Malakut Heeh, tah. laut Nyamperin geus nyampe kadinya gitu. Nya ukuran anak. Jadi istilahnya kieu, misalkan aya ilmu ilmu laduni nu geus kumaha sih? beda-beda deui wae. Kira-kira misalkan orang pikiran orang kieu. Orang jam sekieu, orang ke kamar mandi gitu. Lamun orang nempuk kudu ke kamar mandi. Eta suatu aturan apa kumaha? Ya, itu mah konsep beneran. Konsepnya. Heeh. Jadi gitu. Nah, tadi teh kan model orang nyentuhkan seorang lah dulur orang beliau manehna memaknai bahwa Nabi Khidir itu menguasai laduni tadi. Jadi beranggapannya bahwa laduni teh bisa mengetahui apa yang belum terjadi gitu. Seperti halnya Terus sadurunge winara. terus sadurunge minara. Kita kemudian beranggapan mayoritas kebanyakan memaknai ini gitu kan. Iya. Kieu syariat kaget mah apa setelnya sepasang. Sepaketnya. Sebenarnya lain tingkatan eta mun. Nya. Ya mun kamari aya di saung urang dua anu di sana. Jadi dua lawan dua. Jadi itu mah lain kamari kan tingkatannya. urang mah Lamun tingkatan itu ti saha eta teh? Anya syariatna ieu hakikatna balik deui. Eta mah sepaket. Paket. akur kan jeung urang. Jadi lain tingkatan lain. Lain. Kawas kuliah wae tingkatan. Kamar ge kurang teh. Tah lamun ngabahas ieu jeung asep kuadrat itu kompak itu menyebutkan bahwa itu tingkatan. Nya teu naon cek urang teu naon. Nah, mereka naon bisa ngomong tingkatan tadi si Mumun tadi gitu. Makanya cek Pak Oki naon eta teh? Vulgar. Lain vulgar, porno. Tah. Karena saya tidak bisa menjawab waktu orang sorangan, orang kan dia dasi emas ini tingkatan di mana rahasia dong. Gitu. Dan dijelaskan ke mau paham sanatnya beda. Kamari ge nanya hayang nyaho. Boleh cenah. Itu di mana beranggapan sepaket boleh cenah. Cuman kekeh hayang nyaho gitu. Apakah orang bener-bener nyaho? Aduh, curang. Urang mantap urang tikel pertama embung ngebahas eta. Syariatna mah tetep ditempuh. Walaupun orang-orang pasti Kanjeng Nabi istilahna nu dijaminkeun ku pangeran nu dijamin Mas. Kan tetep ngajalankeun syariat, tapi hakikatna kan balik deui sepaket. Ketika contoh incuna Hasan Husein nu hiji diciuman wae bibirna, nu hiji diciuman wae leherna. Sampaikan kan Hasan Husein itu protes ka indungna. Kunaon sih si Aki teh ari kasih A mah nyiuman wae bibirna, ari ka saya mah buheungna wae kan gitu. Hingga anaknya ngobrol ka Kanjeng Nabi. Tuh incu Kanjeng nanyakeun pertanyaan ieu. Suatu saat yang satu mati dipenggal lehernya, yang satu mati terkena racun kan keluar berbusa di mulut. Kanjeng Nabi kan hakikatnya tetap ke pangeran, syariatnya ditempuh kehidupan iya perjalanan Hasan jeung Husein dari mulai kecil sampai jadi dewasa sampai iya tetap hakikatnya balik deui ka pangeran. Jadi itu mah bukan tingkatan, paketan. Oke. kecuali dalam pembahasan. Nah, lamun dibahas bisa pakai tingkatan. Bisa. Tapi untuk praktek tidak bisa. Gitu. Kamar itu orang teh ngajelaskeun eta kan cuman perasaan teh asa menggurui kumaha lah. Kan itu jadi teko. Mantap. Mending kas urang kadang teko kadang gelas. Mantap, Kadang maha teko gitu. Mantap kamari orang cuman berupa pertanyaan-pertanyaan doang. Ente berupa penjelasan, berupa pertanyaan.
sebenarnya geus jelas namun di nya lamun misalkan dina aturan main urang prinsip urang kan balik deui ka nu hikayat sebenarnya cerita sejarah nu jelas aturan mainnya di Quran hadis kan gitu antara syariat hakikat enak ahli tafsir si A si B si C si D misalkan tafsir kieu tetep syariat nyieun buku tafsir pendapat tapi hakikatnya gak Gusti Allah kan gitu mas. Cuman aya nu kieu cenah. Tidak dikatakan seorang ilmuwan gitu misalnya ketika belum menulis dengan darahnya tak eta teh di henteu dimaknai gitu cuma ditelan bulat-bulat jadi aya nu nulis dengan darahna aya anu nyen stempel gitu tanda bukti asli di manehna ketika orang mendengar kalimat itu oh mungkin maksud nama ketika dipraktekkan gitu dengan darahnya itu dipraktekkan lain nulis getih Iyalah pasti. Sebenarnya lamun riungan uga dasaran terjelas gimana sebenarnya penekanan acuan ya arahan Pak ya. Dan orang tidak mempermasalahkan ukuran itu cuma terjelas wae gitu Bebas wae asik we yang penting. Tapi kunaon ya kadang orang merantau kemana-mana gitu kadang lebih dominan tabrakan gitu dan di tabrakan itu kan tadi bahasanya kan sebelum masuk kan kita harus mengusungkan dulu gitu daripada lebar karena istilahnya tabrakan teh saya mencoba untuk memahami gitu. Jadi saya untuk melawan tapi lamun terus gitu itu tekona ngegedean gitu bahkan arah diselaraskan teh ente teman terjebak dengan sendirinya itu aslinanya pakai bukan bahasa waduh ngejebak ya terjebak dengan sendirinya udah kayak jebakan masing-masing lah terus tadi teh balik deh karena pemilahan tadi mencek bahasa non istilahnya sekuleritas secara sekuleritas berarti orang kudu bisa ngebedakan mana pengetahuan mana ilmu mana praktek gitu meureun. Lamun dina pengetahuan itu mah pengetahuan wae gitu. Data berupa data-data gitu. Terus nu kumaha nu disebut ilmu? Ilmu itu kan lebih misalkan ketika praktek memakai ilmu berarti teori gitu. Terus aya nu praktek doang. Berarti praktek ketika memenuhi unsur ilmu na aya terus pengetahuan na aya bisa jadi praktek aya anu praktek oge kadang ompong gitu anu pemakai teori sehingga praktekna nya aya praktekna mah jugrubna doang cuman bobotna meureun ngurangan itu lamun ditinjau dari sekularitas tadi kan anu dikhawatirkan ke orang tuh lamun ngobrol anu henteu saprem teh bisi ngepekna teh sanggeus obrolan teh ngepek gitu hari nu saprem mah rek jungkir balik oke waduh bebas yang asik ya tadi Pak maksudnya penekanan terus nggak mempermasalahkan intinya istilahnya saling mengeluarkan suara lebih mulungan gitu mana yang kepake dipulung dipilah-pilah gitu jadi nggak ada istilahnya oh iya mah nambahan ilmu oh iya mah mirip pengetahuan orang diberikan pengetahuan orang niat kalinya mah wah gitu jadi mana obrolan teh dengan dasaran yang tidak jelas kejelasan mah hanya milik Allah gitu jadi wah gitu ini kerupuk daripada melempem di dahar gitu buku teh nyaho tapi kieu kadang mungkin karena pengidentikan teh ya. Nah, ketika membahas sekularitas tadi iya sekuler ya embung tapi padahal mah carana manehna teh make cara sekularitas tadi tapi karena keidentikan embung jadi identikan jeung sekuler anu
berkonotasi negatif. loba sesuatu hal anu kudu naon tuh kudu dimaknai negatif. Cuman karena identik tadi tuh ya, jadi kesana teh model sekuler, liberal, identik teh negatif. Udah perjalanan rentetan kejadian itu kan Kanjeng Nabi dapat wahyu itu tuh kan itu langsung beres tuntas permasalahan. Satu wahyu ayat ieu kalau dikaji dengan beberapa praktek turun dari praktek kan turun. Jadi rentetan kejadian anu ayeuna di alamanku zaman akhir zaman ini mungkin geus kaalaman di fase-fase sebelumnya kan gitunya gitu. Mantap saya malah berprinsip lamun aya ngobrol di mana akhirnya tujuannya naon ya? Searching aya henteu ya zaman baheula kieu hikayat Kanjeng Nabi atau sahabatna kan. Jadi kayak ujungna pulang deui ka ketentuan Quran atau hadis gitu. Lamun geus asup ka ketentuan geus perlu dibahas. Namun saya prinsipnya gitu mah. Karena lamun dibahas percuma sih ngalebar gitu tapi omongin batur. Tah, kan ari zaman dulu kan aya masa Kanjeng Nabi naon, Nabi naon. Mungkin zaman ayeuna kompleks. Ya. Rentetan teh yo jelas truk aya kabeh. Kabeh kompleks. Jadi ketika aya gaya Nabi naon itu istilahnya cipratan kan ari bahasa teh model Cak Nun kan. Oh iya Musa zaman ayeuna ya. Nah, ini kan identik Cek Mbah Nun kan identik pada waktu zaman Kanjeng Nabi Musa. Karena kemarin Ma'iyah itu diijazahan ku Cak Nun sendiri surat Al-Qasas ayat 7 sampai 5 kan gitu. Karena ya mungkin orang-orang nu geus diakui keabsahanna mah jelas apalah kan gitu. Hari modal orang-orang mah kan ketidakjelasan nanti anu lieur mah. Tapi justru terjelas kieu untuk pasea. Bukan yang bener gitu. Nah, soalnya bener bukan Allah. Ya, kita kejelasan hanya milik Allah. Namun kita mencari kejelasan, kita beliau dikepuk orang. Naon gitu. Nah. Mbah Nun pernah nyeros kieu Kang. YouTube teh. Sudah berapa abad? Maksudnya kayak dari mulai abad itu sebenarnya geus keliru gitu. Memahami tentang Islam teh gitu. Pernah teh di YouTube gitu. Tata kumaha maksudna teh kumaha? Ke abad 14 tentang Renaissance bukan itulah. Kita maksudna keliruan tinu kumaha? Nah, aya istilah masa pencerahan. Justru semakin jauh dari masa kenabian, justru mengalami kegelapan, semakin gelap. Karena kegelapan teh mereka tuh jelas gitu. Jadi lo banu palinter teh. Hayang jelas gitu. Argumennya jelas, jadi unggulkan sorangan. Lamun zaman ayeuna mah ego gitu. Ego. Sains enak. Tah, orang jadi memaknainya kieu. Oh, mungkin orang berpendapat sekarang masa kebalikan tina kegelapan teh. Masa penerangan. Terang benderang teh itu ditinjau dari sains. Semakin kadieu kan semakin Canggih lah. meningkat, semakin canggih sains. Oh, tentang sains. Tapi dina masalah risalah, dina masalah nubuah, kita tidak menafikan bahwa kita semakin gelap, Ujung tanduk. bener-bener gelap pekat. Serius lo. Nyerakin aja ditanya segitu teh. Tentang ke bawah oke bising kena. Orang istilahnya membahasakan keadaan, Mas.
lain bukan berarti nikmat saya ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku. Ayatnya kan gitu. Nah, nikmat apakah yang kamu dustakan? Nah, terus kejadian naon itu pasti ayat hikmah nak gitu. Nah, terus ayat sedikit Arabnya. Ilam takun alaya godobun pala ubali. ya. Jadi karena kita ayat oburan udah jelas mana kadinya, biar Allah lah yang jelas itu. Teman supaya orang ulah pesimis, Lah pesimis ya. ngegedekeun hati orang supaya orang ulah leutik hati. Tergantung orang penangkapannya, tergantung orang penyikapan. Nah, makanya kita ku pangeran diberi pikiran teh kan untuk berpikir yang nggak jelas gitu mah. Iya, Tong sampai bunga pikiran jelas. iya. Sebetulnya lamun dibaca walaupun teu artina teu ditafsirkeun oge, saya sok pernah baca salewat artina ayat ieu artina ayat. Sebetulnya banyak surat anu doktrinan langsung ka nya paker jelema gitu mah. Ya ayuhan nas. Enak jelema nu sok merasa unggul atau sok merasa naon. Dina al-waqiah dijelaskeun jadinya geus jelas. Lamun aya insinyur atau ahli segala bidang, lamun melak cek tatangkalan teh mah ngesak ieu sok sanu bisa ngajadikeun. Eta walaupun eta tukangna lah gitu kan, ahlina. Sok mangga jadikeun. Ketika teu sejalan jeung pangeran nya moal jadi kan gitu. Ya al-waqiah. Tah, kita al-waqiah. Al-waqiah. Nah, sedangkan kan lamun menyangkut tentang mati hidup teh, mati dan hidup tuh yang menentukan kan Allah. Ya. Eta rang midang, coba cabut Syariat. syariat ya. Soalnya kan namun kurang pelajari al-waqiah itu kan tentang kiamat. Dari nol sampai endingnya itu diceritakan intinya geus jelas. Nepikeun bab neraka surgana aya di dinya, golongan kiri, golongan kanan, golongan celaka di dinya aya. Doktrin dimulai sperma masuk ke opum jadi sel telur. Sok sanu mah bisa ngajadikeun walaupun eta doktrin geus jadi janin misalnya. Kan kitu dina al-waqiah. Ketika air hujan turun, aya rasa pahitna, aya rasa asinna, sok saha nu bisa kan gitu. Kak, sebetulnya untuk kajian satu surat oge lamun ku urang pribadi tanpa dorongan tafsir nu lain, urang geus wawasana ka mana-mana ki. Jelas berarti intinya ki merenggang. Naon-naon ke dari sel telur masuk eta teh jadi Allah yang menentukan. Sampai keluarna pun bisa ente keluar wayana keluar kayak gitu. Nah, jadi lompatnya ke saya. Jadi selalu kayak bahasan daimah. Wah Allah daimah. Nunggu bisa kena Allahnya bener. Cuman porno. Karena saking edana mereka. Tapi kan tadi kan tentang berserah diri dan ketawaduan. Ya. Tah bener-bener tawadu. Semangat teuing jika nu sombong ya. Bener-bener tawadu berpasrah diri. Icing jika nu males. Budaya keseimbangan. Udah kumahanya. Ini lah jelas. Dah anjing Nabi teresep jelema kanu ibadah terus. Mahdoh. Kan gitu. Anu ka usaha terus kan teresep. Semuanya balance. Seimbang. Ada waktu-waktunya karena fungsinya mungkin manusia oge ada kepentingan yang lain harus dicukupi. Kamu nulis keluarga lah kan gitu. Orang mah berprinsipnya kan ini. Nah, lamun hitung-hitungan
Ini cik orangnya lamun masalah ngobrol di beda seprem mah hitung-hitungannya benar jeung salah kena gitu. Kan lamun dibalikin deh ke aturan main geus jelas rentetanna geus aya lah kabeh. Tijaroh hijib tijaroh itu kan ngungkapkeun masalah Nabi Khidir. Heeh. Geus jelas surat Al-Fatir didinya. Kan gitu, Mas. Jadi lamun misalkan dibahas lamun teu jeung nu saprem lamun urang teh hati-hati ngobrol bisa bahaya gitu imbasnya paurna teh eta. Pasti aya penolakan gitu. Karena ada pegangan masing-masing lah. Wajar sih. mantap keur harita keur sebelum masa pandemi cangun ngainstruksikeun ngumpul atau mun teu ngumpul diamalkeun sorangan maca amalan ayat naon-naon talamun keur ngumpul usahakeun bagi 3 cenah. Kayak nu kelompok hiji macakeun tetah urang naon sih aya naon sih di 3 kelompok ieu. Urang nelaah muka hiji mah ternyata aya golongan anu ketika boga salah dihukum, namun berbuat baik pahala tegas. Terus anu kedua pokoknya memintakan rahmat mereka anu bener nu salah rek nu jahat nu kumaha ge minta rahmat. Nah, anu katilu orang-orang anu menelaah gitu sebab akibat, terus mempelajari keadaan gitu. Jadi ayana kejadian kieu teh kan ditimbulkan ku naon terus lamun ketika aya masalah solusina kumaha lebih kadinya gitu. Terus orang posisinya di nu mana itu dulu itu Tingkatanana gitu. Terus kan sebelum pandemik juga Canun di Kenduri Cinta bahas bahwa di setiap simpul tolong diperhatikan bahwa ada 2 terbitnya matahari sanu harita warlan mun teu salah. Terus di Kenduri Cinta ngobrol di Maya 2 terbitnya matahari dan 2 terbenamnya matahari. Disimpulkeun naon bahasana kan. Orang kan teu milu ngomong. Kebetulan dia kayak lebih orang kan ngobrol pakai pangajawab orang bisingan ceplas-ceplos atau kepala ruguh. Maksud orang ngomong gitu mah bisi kasar ringgung lah kena. Soalnya bahasa orang mah beda cernaana gitu Mas. Bahasa urang mah bahasa sato gitu. Biasanya bingung. Cuman orang berpikiran bahwa anu ku warlan diungkapin di Maya itu kan udah tertera di surat. Orang ngobrol ketika itu ke negosiasi orang ngobrol jeung Eri jeung Ustaz Lebih geus tertera eta mimiti orang belajar pertanyaan orang ya. Robul Masriko ini warobul Maghribain. Allah menciptakan 2 terbitnya matahari di timur dan 2 terbenamnya matahari di barat. Artinya lamun kurang prinsip orang gitu logika Allah menciptakan berpasang-pasangan semua laki-laki dan perempuan kan bukannya berpasang-pasangan. Ada kemungkinan konon katana ketika engke akhir zaman kan matahari timbul di barat balik ke timur itu udah dicantumkan di Ar-Rahman. Ketika satu ayat diulang-ulang 33 kali kurang lebihnya dibolak-balik didinya ayat Robul Masriko ini warobul Maghribain. Allah menciptakan 2 terbitnya matahari dari timur dan 2 terbenamnya matahari dari barat. Artinya kan ketika sancan pandemi kan eta kan sancan pandemi corona. Artinya lamun kurang dipelajari jeung urang teh bahasa warlan mawa di Kenduri Cinta terus diobrolkeun di Maya urang ngajina kudu balik di kasorangan cek urang didinya. Lamun bahasa global kubrona aya cuman sugrona kudu diperhatikan kan gitu. Bekal urang naon ya ketika urang geus arek geus beres tugasna gitu Mas.
bekal orang teh naon aya kiamat kan bahasana kan kiamat. Ketika kiamat anu diobrolkan ieu kiamat kubro global ya suruhan. Tapi sugrona kiamat kecilnya pakai pribadi orang naon bekalna orang kan gitu. Urang sakieu we ngomong. Silakan lah ngobrol aing. Sieun salah ceuk urang. Sieun salah nama urang ningali audien lamun ngobrolna urang-urang kieu urang teng gitu Mas. Jamual denge moal gitu. Oh. Paling diperhatikan lebih memperhatikan gitu. Jadi ditangkapnya lebih ke hati gitu. Bising audiena aya nu alalanyar teh. Bisingan kala luar. Jadi lamun ongko bisi ele ustadna gitu. Namun kita menangkap dengan pikiran pinter, bising menangkap dengan hati kurang peka. Sama bahan perenungan masing-masing. Nah, orang sering Kang memang obrolan orang kemana-mananya ngobrol kieu. Orang mah tidak mempermasalahkan, tapi di suatu perjalanan yang dijalankan, jawaban nanti ada di perjalanan. Oh, ini ger kemarin di saung, oh ini ger kemarin deui, oh iya ger di si Abah gitu. Jadi sebetulnya rentetan bisa dipelajari rentetan dina surat Ar-Rahman wes 68 ayat. Itu ayat kejelasan doktrin jin jeung manusia. Hai jin dan manusia jika marane bisa nembus ke langit 7, sok mangga ditungguan ku saya cek pangeran kasarna kan gitu Mas. Tapi kan eueuh nu sanggup. Tong boroning eta tingkatan Isra Mi'raj we ge cuman Kanjeng Nabi nu bisa nembus arsy kan gitu. Didinya doktrin jelas. Oh, orang balik deui ke pribadi. Waduh, urang can kecelakaan gitu. Jauh. Komo ieu urang istilahna leungit mencara bisa dibilang leungitan obor mah leungitan obor gitu. Bener leungitan obor. Ya eta nu dimaksud masa kegelapan teh. Jadi orang Rasul itu kan contoh. Urang masalahna ayeuna urang sejauh gitu. Ya, paling meureun mun aya saeutik cahaya, wah. Geus urang ka ditu lah ya. Da itu aya cahaya gitu etik. Kan anu pakai bahan pegangan orang kan nur nanti kan di pangeran teh aya ka Kanjeng Nabi. Lamun urang hayang ngadoa nepikeun ka pangeran, berarti kan ieu kudu ditoel heula ya selawatna ya. Nah tergerak. Supaya ento ngagantung, maksudnya kan gitu mah. Masalah dicekik netereh atau henteu nama eta mah tergantung pangarsa. Eta mah rohimna Allah. Iya gitu. Bagian rohimna Allah. Ya kamargi sempat ngebahas tentang rahmat. Ya Mas. Tentang rahmat, terus Rahman Rohim, terus lebih meluas deh karena hidayah, taufik, terus syafaat, terus melebar saya sampai adilancek. Berbenturan ya. Karena sebenarnya luweh menentang teh lancek gitu. Lamun adina mah cuman los, lamun pemahaman maneh itu lamun boleh dilemparkan dengan bahasa gitu. Namun tapi kan isi lancek kan terbisa daya ilmuna aya dasarna teh gitu. Sedangkan adik dasarna elos gitu. Ya mas pengetahuan orang lebih melendoh gitu. Nah, namun kita nggak buka dasaran tidak jelas deh ya. Sampai keluar kata-kata beda guru sih cenah. Terus apa kudu dikeluarkan kitabna ku aing cenah. Aduh cik urang teh. Terus ketika dilemparkan ke urang pas pisan Pak Haji Endang ngilir udang ningali jam 2 terus udang ke kamar mandi. Terus si Holis ngajakan mang ayo ka urang heula nyokot minuman jeung rokok. Cai jeung rokok. Jeung si Holis nyokot minuman jeung rokok. Tah jawabanna eta nya. Kumaha cenah? Ya orang tadi nya eta nu dilakukeun ku urang. Di pertama Pak Haji udang nulis ningali jam. Terus urang nyokot eta. Tah eta jawabanna si urang mah.
kumaha cenah. Padahal masih masih diperdebatkan deh ya. Sebenarnya lamun nu kaos kitu mah misalkan tai ayatna ieu artina kieu misalkan ya. Nya kudu kieu kita ngejelaskeun deui kumanya. Oh sok contohan kumaha gitu. aturan lumayan kan kuduna. Lamun aturan dina ayat geus eta kuduna mah tinggal urang nyikapina kumaha kan gitu. Gitu. Seperti halnya istilah hilafah. Hilafah itu kan wah pro kontra na. Terus Cak Nun memaknaina nganalogikeun ieu teh sampe teh singkong sok rek dinaonkeun diolah menjadi naon-naon mangga gitu. Rek jadi getuk, rek jadi naon Keripik, rek jadi peuyeum. terserah. Tapi diketela-tela kene gitu. Telak-telak ini kumaha carana orang mengolahna kan sampai ke ayeuna teu anggeus eta. Kumaha beureun urang kadang ngabayangkeun mun urang jadi Cak Nun kumaha nya hayang memahamkeun eta tah. Jadi lebih dominan zaman maju zaman kadieu teh semakin zaman kadieu teh kumanya manusia teh geus eueuhnya memanusiakan manusia teh. Tapi Cak Nun teh nya urang mah cuman sekedar menyampaikan sekemampuan. Adapun masalah hidayah urusan Allah. Aduh ngeunaheun we. Ya jurusna mah siar gitu kan. Cuman nyampaikeun teu katerima wae syukur. Teu katerimanya kitu ayana kan meureun gitu mah. Makanya Boroning sok ngobrol di saung Pak Dede nya pas ya ngobrol di mana wae bahkan ngobrol kieu. Urang mah tara didengekeun gitu. Da ante didengekeun kan kedenge gitu. Cuman mobil nyalakeun teu gitu. Boro-boro kieu nempuk YouTube Cak Nun ti seprene itu didengekeun gitu. Tapi tinu perjalanan kadang sok muncul gitu. Oh maksudna mah nu dengekeun teh kieu gitu. Gitu. Dari perjalanan keseharian. Gitu Karena ngomong kan kadang kayak cerita bahwa di akhir zaman lo jelema palinter menafsirkan satu ayat oke berbeda-beda itu pendapat berijeng keabsahannya bener apa henteu kan tafsir kan. Makanya saya prinsip pribadi mah geus yang penting membalik deui ka sumberna artina kitu pendapat urang kitu nya kitu. Geus balik deui ka urang nu jelas mah tong nyeleweng lah gitu. Misalkan kita tilu-tiluna boga pendapat masing-masing ya. Sebenarnya kajian teh orang kieu mah kieu nya. Sebenarnya dalam perjalanan kehidupan keke nyata gitu. Ngamprokan tapi tinggal daek ente mengakuina gitu. Kejujuran orang. Tinggal daek ente cek eta bener kieu ternyata nu geus pernah dialaman jadinya kieu gitu. Tinggal daek ente mengakuina. Apa tinggal daek peka apa henteu. Tinggal balik deui ka dinya. Namun dikeukehan terus tak ari ngobrol mah komo nun teu jeung saprem bikin kenceng terus. Ego nu keluar. Ieu hayang menang da boga pegangan kieu. Ieu menang boga pegangan. Nu dicekelna sabelah geus hese. Mentak nya bagi pribadi orang sorangan ketika orang aya potensi gini kieu kumaha nya. Terus orang pernah ngobrol ketika ngomong gitu nu teu kaharti ku urang sikap urang kumaha. Hari itu kan nanya kasih pikir sana. Pasti orang lebih ke memposisikan diri orang sebagai nu ngomong. Mungkin maksudnya kieu gitu. Jadi Gus Hamdan teh kan dari anakna Pak Mbah Kiai Toha gitu. Karena pondok tengah teh geus dicepeng ku menantu-menantu. Jadi Gus Hamdan teh ngilu mertuanya itu ketua
Muhammadiyah Mbah Saji ya. Awena Mbak Ida. Mbah Saji itu lanjekna Mbok Rum. Jadi lara-laran urunan tertentu, tapi cuman berbicara tentang madhab itu. Ya. Eta teh Mbah Saji teh boga musola. Itu. Eta teh mertuanya. Seprono seprene dimulai kawin sampai ayeuna teh tara pernah nincak eta, tara pernah salat di dinya gitu. Lamun salatnya salat ge batur geus keluar mainnya salat sorangan. Lamun teh itu sembahyang di kamar itu. Sebenarnya bahkan namun untuk nyempeng madhab ke salat we di dinya. Gitu kan. Madhab Syafi'i, Hambali untuk menyalahkan madhab, imam menceritakan tentang perjalanannya. Jadi kayak bahasa ki orang mau madhabna Syafi'i, nusejin mah orang mau welcome gitu, nggak mempermasalahkan. Tapi dalam dilihat nggak mempermasalahkan kenapa waktu sholat itu bareng cibitu anak imama, ya, akhirnya makmum, dari teman jugruk darab imah, gitu. Ngomong nanti mempermasalahkan imah contoh gitu, makna orang mencontoh. Gitu. Meureun manehna hayang kafah teh hayang kafah bermazhab Syafi'i gitu. Kafah teh seutuhna itu meureun. Lamun guru besar saya MH Ainun Najib ya. Nu penting mah aya Allah ya Rasulullah. Anu sejin mah keheula gitu. Beraku pertanyaan orang kudu dikeluarkeun mah. Sebenarnya syahadat orang sabaraha sih? Kan orang kan mengenal istilah syahadattain. Nah, coba lagi nu tadi dipertanyakan waktu aya pati tadi kan. Kan kayaknya lamun pertanyaan di forum lain tadi teh bahaya. Tapi mungkin ini mah pakai evaluasi orang-orang. Cuma Bang. Kan syahadattain teh asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Geus tah dua doang. Syahadat ke Allah jeung syahadat ke Rasul. Terus ketika orang berpegang kanu lain, meureun syahadat urang teh jadi nambahan. Nah, misalkan ketika orang ngikut saha ya, fanatik, taruhlah NU. atau naon. NU. Terus orang ke kehidupan sehari-hari, misalkan orang fanatik bola, Kieu we, geus baki meureun kieu. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa asyhadu anna kusruk gitu. Gitu maksudnya caprukisme gitu maksudnya gitu tambahan. Nya teu ulah teu meunang eta mah. nah eta teu meunang kan secara berarti naon tah hukumna ketika menambahkan syahadat itu. Mungkin eueuh nu mengucapkeun kitu eueuh mungkin, cuman pada fakta nah pada kenyataanna nya kalakuan orang kawas gitu. Kan kita jelas ngilu Kanjeng Nabi. Geus dipurusan tadi cek di dinya. Geus di naon? Etaran membeli barang anyar teh naon? Diharap surga jeung di hadapan jembatan Siratal Mustaqim. Difasilitasi. Kadang berpikir acuan mah kebanyakan ngebedah imam. Aya 4 imam besar, Hanafi, Hambali, Syafi'i. Lu dipake KPI aturan mainnya kieu. Tapi ketika orang umroh terus nah hajian, Hambali nu dipake. Gitu. Itu tidak bisa dinafikan itu. Orang wudu patempel bebas kan di hajian. Karena situasi di sana tidak memungkinkan ngelamun misalnya nempel kudu wudu nempel udah orang berjubel-jubel makanya dipakai kembali gitu. Namun berpikir kadinya kadang imam tersebut melakukan sholat subuh di jamaah nu lain kunutnya dipakai walaupun dalam artinya mereka teu make kunut biasanya karena menghargai dan sebaliknya dipakai. Jadi sebetulnya nu jadi permasalahan teh ngebedah di opat imam eta, imam besar eta. Oh, sedangkan imam besar teh boga guru. Ya pastilah ka acuanna ke kanjeng.
Oh, pokoknya sampai Sapi yang balik eta guru sa guru. ai guru nama duka kan acuanna kan acuan ke Kanjeng Nabi. Oh, besing pas aya buka guru pas hijina diajar hijina eueuh. Bisa jadi Amun buka guru gitu. berkaitan jeung ijtihad sih Mas. Emang ijtihad teh mungkin lamun bahasa zaman ayeuna mah penelitian terus analisis Dah antara kanjeng jeung imam itu dekadena sabaraha Jauh. jauh gitu. 1500 1500 mantap. Kenapa ada ijtihad? Karena 1400-nya itu sudah gelap gitu sehingga ada ijtihad eta. Kang, waktu zaman kehidupan banyak nabi-nabi teh apa pernah apa habis nabi ieu apa habis nabi ieu apa satu periode misalkan dimimiti si Egi urang ka dieu lompatan di lapang enak bisa ulin bareng satu masa apa kadang nabi jeung nabi amproh. Misalkan dia ya, Nabi Musa, Nabi Kan Khidir, Nabi- kita semasa beren. kan Nabi Ibrahim ke Ismail Oh. anaknya Anakna berarti samasa masa Nabi kabeh dona. Nabi Tilu jeung Ismail, Ishak. anaknya Nabi Ibrahim kan gitu. Heeh. Berarti kan sa darah teh sa iya. Jadi lamun aya pertanyaan di kubur, wa mana nabiyuka? Hah? Ya kan Nabi Ibrahim, Nabi Ismail ulah. nanyakan ke saha di kubur. Heeh. Kan aya pertanyaan kubur. Kita kan pertanyaan kubur teh kan geus dibocorkeun ya. Orang berarti iya lila keneh teh si pembahasan teh Lila. jam berapa sih? Geus jongjeun maksudna ieu mah sok ieu. Opat. Ieu mah lamun diarahkeun ka dinya teh sok bila-bila urang mah seneng aya rem ieu mah. Mana yang pencendikiawan sebagian Itu dari orang memakai Tempurno lah. caprukisme gitu yang lebih ke orang tidak membedakan Jawa jeung Arab masalah jadinya. Jadi mun Helah maksudnya pertanyaan itu di jero alam kubur. oh cek Pak Ustad gitu kan tah, geus. pertanyaan teh alam kubur nu kumaha gitu. Ya kan cek Pak Ustad kan mesti jelaskeun teh aya engke pertanyaan kubur. Nah, berarti ieu PR kedeui ene jam 4 wayahna atuh bersambung. Bersambung. Oke. Wallahu alam bisawab. Ya Allah, ya moga-moga ada manfaatnya.